Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang basikan tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sanes mung di Jomantara. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun dianca dongeng anu ketunda dina dinten kamari jajarna si kamileung bagian anu ka-82 na. Prung. Para mitra kaum dangu sadayana. Raden Bajul Pataru anu geus nepi tur keur paguneman jeung Raden Panjisanan hiji raja ti nagara Petukwaruh anu ayeuna ngagantikeun nyaetana Prabu Sapujagat. Pok kadenge deui Panjisanan harita bari karung neuteup seukeut ka Raden Bajul Pataru Senopati ti nagara Jatikemah. Anjeun ngomong saurna anjeun teh ti nagara Jatikemali. Sumuhun timala aya hubungan naon si kamileung jeung nagara Jatikemali? Gusti kamileung sareng nagara Jatikemali teh tangtos hubunganana aya tur ageng kacida. Nah, margi Gusti Kameling teh mangrupakeun salah sahiji pamimpin ti nagara Jatikemali atanapi bisa disebatkeun maharaja. Maharaja sumuhun. Margi anu janten ratuna di Jatikemali teh nyaetana Nyimas. Nyimas saha? Gusti Ratu Nyimas Dewi Keningan. Dewi Keningan. Nyimas Dewi Keningan. Timalan Gusti. Nutang tu nawe keur Panjisanan. Manehna nyaho ka Dewi Keningan sabab mangrupakeun kabogoh manehanan. Tapi Dewi Keningan teh kur nyebutkeun di daerah nahungkul Jatikemali teu pernah nyebutkeun ratu atawa anakna si kamileung. Panjisanan ngahulang miraga meneng Senopati Bajul Pataru barang ningali Panjisanan anu ngahulang miraga meneng kitu harita pok nyarios deui. Punten Gusti, na salira terang ka Nyimas Dewi Keningan. Kula wawuh kangaran Wanoja nu sebenerna eta teh kabogoh kula. Bebene kula Nyimas Dewi Keningan, tapi kula teu nyaho pasti. Nah, Dewi Keningan anu dimaksud ku anjeun teh nyaetana mangrupakeun Dewi Keningan anakna tur jadi ratu di nagara Jatikemali. Punten Gusti, rupina teu aya deui nami Dewi Kemeli atanapi Dewi Keningan. Mung hiji-hijina Dewi Keningan nyaetana ratu ti nagara Jatikemali. Nyaetana putrana Raja Kemeli, putrana si Kamileung. Oh, jadi bener naon anu dirasakeun ku kula aya keanehan teh bener. Punten Gusti, maksudna keanehan teh kula hayang ningali sebenerna saha Nyimas Jatikemali kula teu bisa ningali. Nu aya kur ngableg-beg hideung oge hayang ningali ka di mana ngaranna tur kawas kumaha jalma nu ngaranna si Kamileung oge sarua. Kur tibah katingali teh ngabeleg-beg na hideung kalangkang anu memang teu katingali saha-sahana. Lamun kitu mah berarti kula teh dibobodo ku hiji Wanoja anu ngaranna Nyimas Dewi Keningan. Dewi Keningan, naon maksud anjeun? Naon maksud salira make jeung ngabobodo kakang sagala rupi? Aya naon sabenerna? Punten
punten Gusti. Nasalira kenal di mana sareng Gusti Ratu Nyimas Dewi Keningan. Parih caritana panjang. Kula ge teu apal pasti di mana kan anu jelas kula papanggih jeung manehanana di perjalanan di pasampangan. Hiji wanoja anu ngabogaan ilmu panemuh jampe pamake anu gagah tur sakti, tapi memang kula can pernah tarung jeung manehanana. Tapi lamun katingali ku kula yen manehna bener-bener hiji wanoja gagah sakti, kula ngayakinkeun tur percaya. Sabab setiap gerakan anak ngimbangan jeung kaula. Eueuh perbedaan kaula jeung manehanana. Nu antukna sanggeus kula babarengan jeung manehanana oge teu manggih kaanehan anu lainna. Ngan hiji kaanehanna teh nyaeta teu pernah ngungkapkeun saha dirina, asalna nu benerna ti mana ngan nyebutkeun teh nyaetana ti Desa Kemeling. Cik anjeun teh ayeuna neangan Gusti Kemeling. Sumuhun Raden. Saurna memang mantak jisim abdi dongkap ka ieu pitempatan teh manawa sareng manawi lantaran abdi nguping yen Gusti Kemeling teh memang aya di ieu pitempatan atanapi si Kamiling. Jujur kula sorangan oge hayang panggih jeung nu ngaranna si Kemeling atanapi si Kamileung atanapi sok disebat Raja Kemeling. Beja ceuk beja-beja cenah memang eta Raja Kemeling teh ngabogaan ilmu panemuh jampe pamake. Dina hate leutik kula hayang nyaho nepi ka mana kamampuanana ilmu panemuh jampe pamakena. Kula teu boga musuh, teu ngamusuhan, tapi kula hayang nyoba kamampuanan tur kahebatanana. Sabab kula ngarasa panasaran teu sirikna saban desa, teu sirikna saban kota, teu sirikna saban daerah nyebutkeun si Kamileung. Nah bener si Kamileung teh gagah tur sakti. Ampun Gusti, sakaterang abdi memang sapertos kitu. Oge putrana Nyimas Ratu Dewi Keningan oge sami. Margi Nyimas Ratu Dewi Keningan teh ngagem ajian teh nyaetana tinu janten ramana Raja Kemeling. Oh pantesan lamun kitu mah. Tapi kula ngarasa heran kunaon Dewi Keningan teh bet teu pernah balaka ka kula, teu pernah ngomong anakna saha, teu pernah ngomong anakna jawara, teu pernah ngomong kadudukanana saha. Maksud jeung tujuan anak naon make jeung ngabohong kitu apanan Dewi Keningan teh jelas-jelas kabogoh kula. Ampun Gusti, rupina teu acan. Arek teu acan, arek geus oge biasana ari geus bobogohan masuk ngomongkeun itu jeung ieuna seperti kula geus pernah ngomongkeun itu jeung ieuna, asal kula ti mana datang ka dieu rek naon oge diomongkeun. Tapi Dewi Keningan teh lin ibarat aya lalang se anu ngahalangan kana dirina anu teu pernah ngabejakeun itu jeung ieuna. Ngan ngabejakeun teh sakata hungkul yen dirina memang asalna ti nagara ti Desa Kemeling, teu nyebutkeun nagara, nyebutkeunana ti Desa Kemeling hungkul. Saleresna Nyimas Dewi Kemeling teh atanapi Nyimas Dewi Keningan parantos lami angkatna ti nagara teh kirang langkung 3 tahun. Angkatna Dewi Keningan teh nyaetana pada milari ilmu di piluaran neangan pangalaman. Maklum saurang ratu anu teu acan pisan kaluar, teu acan ngalalana ayeuna anjeunna nuju kaluar. Tah ku kituna margi pangintenan nyaetana si Kamileung atanapi Raja Kemeling teh ngarasa was-was tu sariwang kanu janten putrana, sehingga Raja Kemeling oge angkat keluar
pikeun nyusul anu janten putrana. Sanaos tangtosna terang kumaha-kumaha tapi da biasana anjeunna tukang ngalalana janten anjeunna oge angkat sami tos aya kana 3 taun. Margi teu lami Dewi Kemeling keluar teh Raja Kemeling oge angkat keluar nuturkeun. Oh jadi kitu. Beki panasaran kula ka Dewi Keningan ye. Nyimas kunaon bet salira teh ngabohongan kitu ka akang. Hade lamun kitu mah ngan hanyakal di nagara kula eueuh nu ngaranna si Kemeling atanapi si Kamileung. Bral ayeuna mah neangan ka mana tempatna. Samalah anyar-anyar keneh oge Dewi Keningan teh kapan nanti dieu ari nyebutkeun mah manehanana rek ngalalana kabelah ku wetan cenah. Oh sumuhun Gusti hapunten parantos kawagel ku di abdi. Teu nanaon sanggeus puguh kitu mah harita Raden Bajul Pataru oge undur diri pikeun neruskeun lalampahanana. Sedangkan Panjisanan harita ngahulang miraga menang kaget bingung lantaran diri asa dibobodo ku Nyimas Dewi Keningan anu teu balaka yen sabenerna manehna teh mangrupakeun raja. Lamun teh mah dirina bisa nempo ka Dewi Keningan tangtu bisa katempo ngan hanyakal Dewi Keningan teh ibarat anu kahalangan ku lalangse awakna teu katingali sanajan manehna ngagunakeun aji panemuh jampe pamake. Nya kitu deui si Kamileung anu jadi bapana sarua rua teu katingali sabab saguru saelmu teh tangtuna jeung nu jadi bapana sarua rua ngabogaan ajian tepak dewa. Nyimas aya naon sabenerna naon anu jadi lalangse anjeun salira teu pernah balaka ka kakang anu sok padahal kakang mika cinta mika deudeuh teh bener-bener tina hate sanubari akang. Lamun kieu aing berarti kudu nyusul ka nagara Jati Kemeling. Bener aing kudu nyusul ka nagara Jati Kemeling sabab aing teu rela terido lamun misalkeun eta Nyimas Dewi Keningan kebenangan beunang kuno lain lalaki ai salian ti aing. Dagoan Nyimas kakang bari sumping ka nagara Jati Kemeling. Raden Panjisanan anu ngarasa panasaran ka Nyimas Dewi Keningan anu geulis ratu ti nagara Jati Kemeling anu teu pernah bebeja tur balaka ka dirina sehingga timbul pertanyaan aya naon sababna Dewi Keningan make jeung teu bebeja sagala ka dirina anu sok padahal hubungan manehanana tur bareng leuleumpangan jeung manehanana teh ngalalana lain kur sapoe 2 poe justru mang bulan-bulan lila. Tapi saeutik oge teu kadenge ngaguara tentang dirina tentang Dewi Keningan ngan saban ditanya oge ngakuna memang manehna tetep di desa Keningan. Eta anu jadi Panjisanan ayeuna panasaran sanggeus datangna Bajul Pataru ngarasa panasaran tangtuna ka Dewi Keningan tur manehna mutuskeun bakal datang ka nagara Jati. Sedengkeun Nyimas Dewi Keningan anu geus kaluar ti nagara Galahpasi hate leutikna Dewi Keningan anu bogoh nyoso ka Raja Waringin Sungsang raja anu memang dianggapna sarakah ku batur. Memang bener Prabu Waringin Sungsang oge teu pernah ngelak ngaku manehna memang sarakah tapi manehna teu pernah ngaruksak karahayatna. Sajroning perjalanan harita Nyimas Dewi Keningan anu leumpang ngingkik ninggalkeun eta kerajaan anu ayeuna posisina geus aya di tengah leuweung geus aya di setengahing perjalanan pikeun mulang ka nagarana nyaeta nagara Jati Kemeling. Ngahaja Nyimas Dewi Keningan teu make ajianana lamun teh mah make ajianana geus sakiceup oge geus nepi ka nagarana ngan kulantaran niatna Dewi Keningan manehna bari ngalalana teh ya. Jadi eueuh salahna lamun manehna leumpang jadi bisa nyaho kalakar di piluaran kawas kumaha. Sajroning leumpang Dewi Keningan ngagerenengkeun dina batina.
Aneh. Kunaon hati aing. Sebenarnya aing tegas boga kabogohan, boga kasep, boga gandang, penjisanan. Tapi seetik oge kunaon aing asa teu panuju, hati aing anu nolak. Tapi pikeun kawaringin sungsang. Bisa prakti heula papangih nepi ka ayeuna aing papangih deui. Bener-bener hati aing teu bisa putus, teu bisa ngobohkeun manehanana. Jujur aing mika cinta, aing mika dedeuna. Tapi kudu kumaha carana sabab manehanana oge teu saajaran jeung aing. Nah aing kudu maksa manehanana pikeun asup kana agama Islam. Tapi goreng oge akibatna lantaran agama Islam teh lain agama anu tukang maksa. Justru agama Islam teh kudu ngabibita, nembongkeun kahadean. Baturna bisa katarik teh justru ku kahadeanana, ku kalembutanana agama Islam. Dewi keningan harita sajeroning leumpang harita mikir tur ngarenghap di panjangna kerahanan. Sabab manehna inget ka hiji raja nyatana Prabu Waringin Sungsang anu teu saprak pangih baheula sawaktu raja atanapi sawaktu nagara Jatikameling muka akses pikeun ngajadikeun sing sawae nu meunang dina acara nyaeta rek diangkat jadi punggawa. Ngumpulkeun para satria, para jawara sakabehanana anu ayeuna geus jadi punggawa tur aya di nagara Jatikameling. Sayembara anu nepi ka mana-mana harita didatangan ku para raja, ku para senopati jeung sajabaan anu ngarasa manehna pamuda. Anu ngarasa teu boga pamajikan. Dararatang ka asup Waringin Sungsang anu nyamar dina waktu harita ngan hanyakal. Nyamarna kabongkar sabab di nagara Jatikameling teh nyatana aya Maktapura, Jabang Aruna jeung Raden Bajulpataru. Anu tangtuna apaleun sabab asalna eta jalma nu tiluan anu ayeuna nguasa di nagara Jatikameling teh mangrupakeun bibit di nagara Galahpasi. Barang keur leumpang kitu curelat harita aya bayangan anu ngacurelat kadeuketan ka dirina. Kurang leuwih sababaraha lengkah eta jalma teh nangtung mancuh tina tangtunganana. Gebeg. Harita Nyimas Dewi Keningan ngagebeg reuwas. Sabab eta jalma nu nangtung mancuh teh hiji jirim aki-aki. Gelis nu rancunit. Bade ka mana ieu teh geuningan? Make jeung mapah sosoranganna nah teu sieun, nah teu hariwang. Lantaran memang ayeuna teh nuju gawat, para jawara nuju kalaluar. Eta aki-aki anu neuteup seukeut ka Dewi Keningan. Dina teuteupanana mantak pikasieun tangtuna. Sedengkeun Dewi Keningan harita nu neueup nonton nu nangtung mancuh dina tangtunganana. Awak nu jangkung lenyik harita neueup pok Dewi Keningan harita ngomong. Saha anjeun? Lain saha. Lain saha geulis. Aki hiji jalma anu memang anu ngagumin kanu geulis mikaresep kanu endah. Cek eta aki-aki bari tumpat tempo neueup ti luhur nepi ka handap, ti handap balik ti nepi ka luhur. Letahna harita ngelel bari kumetap segala rupa siga nempohakaneun anu memang aya di hareupeunana. Nyimas Dewi Keningan barang ningali kitu kacida pisan sebelna eta aki-aki. Sanajan aki-aki geus peot kawas kitu, tapi masih kene lutam letem jika ucing anu tos diparapan. Rek naon anjeun make jeung ngadang kula sagala. Teu aya naon-naon geulis. Ngan pedah we seungitna nyambuang ka mana-mana dugiakakeun kakang ngangse seseungitan
Jika aki-aki nyebut teh kakang. Atau puguh we. Nyimas Dewi Keningan harita nepikeun najis nakaranan sebel kacida. Saha atuh eta aki-aki teh? Saha anjeun sebenarnya? Heug mangga teh teuing atuh. Pami nu geulis hoyong terang ka aa mah. Haa, haram cadas sugan mah. Kakang teh anu namina si Kondang teh. Si Kondang. Kula kakarawa apal ngaran si Kondang. Tangtos. Sabab salira ke masih kene ngora nu mujeuhna cumetrokeun. Tetela geuningan eta teh si Kondang. Musuhna si Kamileung baheula waktu keur ngora. Nu can pernah meunang sakali oge jeung si Kamileung. Ayeuna nu tangtuna geus jadi aki-aki sabab umur si Kamileung oge anu geus kolot, si Kondang mah baheula ge geus kolot, ayeuna masih kene aya we. Ada si Kondang teh mangrupakeun anak buahna ti paguron Dupat Jati, nyatan anak buahna Ki Jatiwarok. Anu ngabogaan ilmu panemu jampe pamake nu hebat tangtuna. Baheula pernah tarung sababaraha kali jeung nu ngaranna si Kamileung, tapi jelas can pernah sakali oge si Kondang harita dibere meunang. Anu samalah mah ampir-ampiran si Kondang gugur karahayuan. Samalah pernah tarung harita terakhir jeung nu jadi indungna Nyimas Dewi Keningan nyaetana dia lupa. Anu tetela dia lopa anu hebat. Si Kondang teu mampu ngelehkeun dia lopa nu antukna diselametkeun ku babaturanana. Nyaetana babaturanna atan ku Ki Jabal. Diselametkeun harita dibawa ka paguron Dupat Jati. Nyimas Dewi Keningan harita nu neuteub seukeut. Minggir anjeun. Ulah nyeun perkara jeung kula. Aduh. Dan bani galak-galak tinggi ke akang. Cek si Kondang harita bari ngulir-ngulir kumis nagu sarada barodas. Akang teh si Kondang bisa disebat A Kondang. Amit-amit. Bake jeung amit-amit imut-imut meureunnan. Minggir anjeun. Moal. Make jeung kudu minggir sagala. Cek si Kondang harita lain kala minggir tapi kala nyampeurkeun kanu geulis jatan Nyimas Dewi Keningan. Si Kondang tangtuna teu apal Dewi Keningan teh saha. Si Kondang nyangkana teh jalma biasa we. Kur boga ilmu panemuh jampe pamake wungkul ilmu silat anu biasa. Sedengkeun si Kondang nu ayeuna tangtuna lain si Kondang anu baheula. Nu pinuh ku pangalaman rupa-rupa ilmu panemuh jampe pamake anu geus dibopi milik harita ku manehanana. Sanggeus eleh ku dia lopa guguru di dinu lain nepikakeun ayeuna Ki Kondang teh kasebutkeun hiji jawara nu gagah sakti kasebut. Tapi candika nyahokeun ilmuna nepi ka mana ngan anu jelas Ki Kondang teh memang ayeuna geus kasohorna hiji jawara nu gagah sakti. Ki Kondang anu nangtung mancu ngabedega ti jauh jeung si Dewi Larasati atanapi Nyimas Dewi Keningan. Nyimas Dewi Keningan harita mundur ka tukang lantaran awak si Kondang anu bau. Tangtuna bau kelek meureunna teu mani-mani jiga si Kondang teh. Si Kondang anu nyerenge harita katingali huntuna ge koneng deui. Nyimas Dewi Keningan anu tangtuna ngural we ningali kitu mah. Awas anjeun. Urang kalangan nganteran kula. Dewi Keningan nyerang. Aduh nepi ka galak kitu. Aa dugi kangkeun ngabayangkeun ku serenganana. Kurang ajar anjeun. Kondang. Ulah nyalahkeun kula lamun anjeun bekakeun tatutur cedera ku kula. Waduh, mani galakna keranan. Curilat. Si Kondang harita curilat awakna anu teu katingali nyaho-nyaho geus aya di hareupeunana Nyimas Dewi Keningan.
Nyimas Dewi Keningan waspada sebab gerakan Nikonang teh kecil pisan gancangna. Beda jeung jawara-jawara nu pernah panggih jeung manehanana. Tangtuna. Si Konang ayeuna anu geus pinuh ku pengalaman ilmu penemu campe pamake mung dieleh ku musuh-musuhna lamun panggih. Ki Konang ayeuna anu jelas-jelas hebat tur gagah sakti. Si Konang anu seuri nyengir harita neuteub seukeut ka Dewi Keningan. Saha nami salira teh geulis? Teu kudu nyaho. Eleuh manis sombong nakeranan. Justru kasombongan eta ku akang nu mantak oge akang teh. Aduh, bener-bener asa kapiuhan we ya irung. Cek si Konang harita bari gagaro. Kurang ajar. Dasar jelema teh hidang ieu mah. Corelat, harita Dewi Keningan ngacorelat. Nu manehna maksudna rek lumpat, tapi si Konang harita ngahalangan. Badai ka mana? Minggir aja. Moal. Minggir. Moal. Minggir. Moal. Ki Konang harita selungah sereng. Nyimas Dewi Keningan eueuh di jalan. Iwati manehanana kudu tarung jeung Ki Konang mun kitu mah. Anjeun berarti kudu tarung jeung kula. Manikeun. Teu aya jalan nu lain kanggo urang bersenang-senang. Ki Konang harita mantak pika sabeleun. Mantak pika ijieun letah nagen mika lelan harita. Leuheung lamun teu bau hangru eta teh sungut jeung kelek ngahiliwik deui. Dewi Keningan harita sebenarnya mah ngural layang ongkek tapi ditahan we ke Dewi Keningan teh. Set Dewi Keningan harita ngawatak ajianana. Dewi Keningan harita nu maksudna geus eueuh jalan lain iwati manehna kudu tarung tangtuna jeung Ki Konang. Si Konang ninga gerakan Dewi Keningan kawas kitu oge manehna waspada. Sabab nyaho ieu awewe teh boga ilmu panemu campe pamake anu hebat. Sep. Nyimas Dewi Keningan harita langsung we ngawatak ajianana semraut harita Dewi Keningan anu narajang harita ka Ki Konang. Si Konang barang ningali gerakan Dewi Keningan anu aneh. Ras inget manehna 30 tahun katukang sawaktu papanggih jeung hiji jawara anu ngaranna si Kamileung. Gepeg. Ki Konang harita dak dumadak leuwas. Urang ajar. Sa anjeun sabenerna. Dewi Keningan harita nu imut ngagelenyuh terus seuri. Kunaon? Kula ngarasa apal ka eta jurus. Sabab lain sakali dua kali kula memang pernah tarung jeung jalma nu ngaboga jurus kawas kitu. Memangna kunaon? Kula memang pernah wawuh ka hiji jalma nu ngaranna si Kamileung 30 tahun katukang. Anu ayeuna teuing aya di mana? Dan anu jelas eta jalma nu ngaranna si Kamileung teh ngabogaan ilmu panemu campe pamake nu hebat. Di antarana boga ilmu anu sarua kawas kitu jurusna. Nah, anjeun teh bagian ti si Kamileung. Tetela anjeun hebat. Memang kula memang bagian tinu jadi ngaran si Kamileung. Lain bagian deui tapi kula darah daging si Kamileung. Gebeg. Eta jalma langsung we ngahulang. Asa percaya teu percaya lamun kudu papanggih jeung anak si Kamileung ayeuna. Tapi rek nyebutkeun lain oge manehna geus nyaho yen jurusna anu bieu digunakeun teh mangrupakeun jurus tapak dewa. Harita si Konang neuteub seukeut. Geulis rancunit. Lakadala geuningan teu jauh-jauh neangan ayeuna aya di dieu nyampeurkeun ka kula. Baheula kula pernah eleh ku ngaran si Kamileung lain sakali dua kali samalah sababaraha kali kula can dibere meunang geus guguru di ditu guguru di dieu tetep we kula can pernah meunang tapi ayeuna dasar milik kudu papanggih jeung anakna nu geulis rancunit herang kabina-bina nangtang ka akang ieu.
kurang ajar anjen. Heh, anjen anu ngaran si kondang. Kulan. Anjen udah kapok lamun kitu mah. Kulan. Kurang ajar. Kulan. Lah kadalah. Bagja kumanjangan kula bisa papangih jeung salira nu geulis rancunit herang mencrang langkalangkang langlel. Heh, kurang ajar. Hayo. Bisi penasaran jeung kula. Hayo Orang Tarung. Alah. Asa teu asa tarung jeung nu beulis kawas kieu mah yeu. Eta irung mani kuwung-kuwungan. Angkeutna mani nog sapotong. Ari pipina matak ti soledat irung. Ti soledat lalir. Kurang ajar. Ya, Curelat harita. Nyimas Dewi Keningan harita ngacurelatkeun awakna. Ngagunakeun aji tapak dewana harita langsung narajang. Sedangkeun si kondang harita nu geus apal gerakan-gerakan model kitu sabab geus lain sakali dua kali tarung jeung model kitu teh. Harita curelat harita. Si kondang ngacurelatkeun awakna mundur ka tukang salengkah. Plos ringa serangan harita ti Nyimas Dewi Keningan harita ngeplos. Sedangkeun Dewi Keningan oge harita kur nguji hungkul nurunkeun ilmu tapak dewana. Dina hatina pok ngomong. Memang hebat. Bisa nyingkahan. Artina manehan aku bukan ilmu panemus sampai pamakin hebat. Nyimas Dewi Keningan harita curelat. Ngacurelatkeun deui awakna anu muteran ka awakna si kondang nepikakeun si kondang harita siga anu parona teler. Lantaran puteran Nyimas Dewi Keningan anu ngurilingan awakna jelas-jelas harita mantak lieur kana sirahna kokolebatan munter di saluhureun manehanana. Si kondang harita kakara sadar yen manehanana tangtuna teu bisa sambarangan ngalawan Iwan Oja. Nu antukna set-set. Si kondang oge ngaluarkeun ajianana harita. Awakna anu teteg nangtung mancu dina tangtunganana sedengkeun dua leungeunna harita disilangkeun di balbadadan. Awakna ki kondang harita ngageter. Dewi Keningan anu tadi muter harita curelat celak. Nangtung mancu dina tangtunganana. Kondang anu katingali robah beungeutna harita tur panono ge neuteup siga anu beureumna karanan beungeut anu nyorot ka Dewi Keningan. Dewi Keningan anu ati-ati na karanan sabab ki kondang tangtuna lain jawara sambarangan. Komo deui geus pernah tarung jeung nu jadi bapana sanajan eleh oge jeung nu jadi indungna sanajan eleh. Buka pengalaman tirinya tangtuna Dewi Keningan harita teu wani waspada non teh teu wani gagabah nya hareupan ki kondang. Hiji aki-aki anu ayeuna masih kene segeret cik paribasana. Kondang harita pok ngomong. Nyimas, saha ngaran anjeun? Ngaran kula Dewi Keningan. Dewi Keningan. Rasakeun ye. Ki kondang harita norjolkeun harita dampal leungeunna ka hareup. Eta dampal leungeun teh disolodorkeun ka hareup. Leungeunna ngageter. Serengkeun Nyimas Dewi Keningan harita karasa asa awakna gejedna karanan. Anu tetela ki kondang teh ngaluarkeun ajianana nu mangrupakeun aji pameungkeut raga dina waktu harita supaya jawa musuhna teu bisa gerak itu jeung ieuna. Pameungkeut gaib anu memang dikuasai ku manehanana. Nyimas Dewi Keningan harita tetela. Geus apal kana ajian model kitu sabab mangrupa-rupa ajian anu geus disampurnakeun bisa ngawasa bisa nyaho kana ajian musuh anu digunakeunana. Sanajan awakna karasa sagejed tapi Nyimas Dewi Keningan anu tangtuna saurang ratu muridna si Kamileung henteu bodoh. Nyimas Dewi Keningan harita ngagunakeun ajianana nyaeta mangrupakeun aji tapak bayangan naga. Set cerat. Awakna Dewi Keningan anu rupa-rupa harita muncul di hareupeun ki kondang. Nepikakeun ki kondang harita bingung nu mana deumeur sebenarnya Dewi Keningan anu asli. Sabab eta jalma anu ngarupa nunjar sarua rupana jeung Dewi Keningan teh lain kur hiji dua tapi aya 10. Ki kondang red ka ditu red ka dieu harita katingali
Perbedaan antara Dewi Keningan asli jeung Dewi Keningan palsu. Si kondang harita pok ngomong sorana handaruana keranan. Kurang ngajar. Make jeung ngagunakeun ajian licik segala sia. Sawaruk aing teu bisa nyapukeunana. Si kondang harita muter gendam palengeuna harita. Angin anu kacida pisan gedena. Lir ibarat angin puyuh lilimbungan anu diparengan ku hawa panas anu kacida pisan ngahiapna. Harita nabrak kana awak-awak Dewi Keningan anu keur nararangtung. Les. Dewi Keningan anu nararangtung harita buuhan eta mah mangrupakeun jirim-jirim anu palsu. Nu tangtuna teu boga kekuatan seperti Dewi Keningan anu asli. Cakakak Dewi Keningan anu asli harita seuri. Ret ki kondang harita ngareret. Katingali Dewi Keningan harita keur diuk we dina hanapeun tangkal ningalikeun si kondang anu bak-bik-bek kaditu ka dieu lantaran Dewi Keningan palsu teh memang ngalawan. Sanggeus areuweuh Dewi Keningan anu palsu harita Dewi Keningan asli nu langsung saleuri. Dewi Keningan harita nangtung bari neuteup seukeut. Kumaha ki kondang? Kurang ngajar wani-wani ngaheureuyan ka kula. Samaruk meureun erek eleh ku kituna. Ayo. Curilat. Harita ki kondang ngacurilatkeun awakna nu maksudna rek ngarawuh kana cangkeng Dewi Keningan. Dewi Keningan harita munurkeun awakna saeutik plos. Serangan si kondang harita ngeplos. Tapi itu cukup gitu ki kondang harita geus nyut deui harita manehanana rek ngarawuh kana dadana Dewi Keningan. Lamun tewah karawu dadana Dewi Keningan geus tangtu we bakal wiwirang di kolong catang ke Dewi Keningan beritan. Dewi Keningan harita manehna teu mikeun lamun dadana kudu dirawuh ku aki-aki nu kurang ajar kawas kitu. Leungeun anu rangoas harita ditahan ku leungeun belah katuhuna. Hiu geduk des. Rigdeug. Duanana harita tinggal Dewi Keningan mundur ka tukang salengkah sedengkeun ki kondang mundur ka tukang aya kana 5 lengkahna. Lai dina sela-sela bibir ke kondang harita katingali aya getih seger anu ngalay. Nandakeun tanaga lapisan 2 jawara teh dimenangkeun nyatana ku Dewi Keningan. Dewi Keningan anu nyerengeh seuri harita bari neuteub seukeut. Kumaha ki kondang? Geus teu kudu katarung jeung kula. Sabab anjeun geus yakin bakal eleh talun jeung kula. Cek Dewi Keningan harita mah panas kaki udah kondang atau pugu we ke kondang amak nakaranan. Tapi sanajan amak oge ki kondang teu bisa gagabah. Sabab geus kanyawan ku tanaga lapisan oge nu tidak bisa jauh perbedaanna jeung manehanana. Antukna Dewi Keningan ngagunakeun ajian saepi angina. Kunyam harita suk leungeuna harita diacungkeun ka luhur. Les cirim Dewi Keningan harita ngiles ilang tanpa karana. Teu kadenge naon-naon. Ki kondang anu rateret harita ngarasa bingung tur heran. Dina hatena muji kana kehebatan Dewi Keningan. Kurang ajar. Tetela aing masih keneh eleh ku anak buahna si Kamileung. Wah, setan alas kurang ajar. Curelat harita. Si kondang ngacorelat ini tia tapi tempatan. Leungit. Ngaleungit terus nyingkah. Segrengkeun Dewi Keningan anu nu kapaksa kudu ngagunakeun aji lumpatna. Nu maksudna lain aji lumpat mangrupakeun aji saepi geuning rastlokna harita geus nepi deui ka wewengkon Jati Keningan. Nyimas Dewi Keningan harita geus nangtung mancuh dareupeun karaton anu megah nekeranan. Hiji karaton anu gagah ngacungkiring. Harita Dewi Keningan katingali ku para ponggawa sakabehanana mararanggut lantaran didinya mah eueuh sistemna nyemah. Jadi kumangut wae bari ngucapkeun salam sararea lantaran sang ratu ayeuna geus mulang deui ka nagara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Gusti Ratu. Wilujeng Sumping. Waalaikumsalam Mamang. Kumaha sadayana Daramang? Alhamdulillah. Mangga kalebet. Sararea harita nganterikeun Kangjeng Ratu. Sedengkeun pengawal anu lain langsung ngabejaan kami ka Kimaktapura. Yantaran Ratu Jati Kameling ayeuna geus datang atuh puguh we sararea milu bungah ka asup ka Kimaktapura.
Jabang aruna ngan anu eueuh teh bajul pataru we, sabab bajul pataru anu ayeuna keur kaluar neangan diri. Inungna nyaetana Diah Lopa barang ningali putrana Sumping nu tangtuna ngarasa bingahna karahanan. Diah Lopa langsung nyampeurkeun terus ngagabrugkeun jadi anakna. Ngan teu we ari ceurik mah. Sabab Diah Lopa anu memang hebat dina sagala rupana. Nu tangtuna ningali anak datang teh bungah we nu aya. Bari ngucapkeun salam sagala. Waktu anu memang beuki nyerelek ka sore. Kaayaan Jati Kameling anu ayeuna geus kasebut tenang deui. Lantaran Nyimas Dewi Kameling mangrupakeun ratu ti nagara Jati Kameling ayeuna geus datang deui. Hiburan diayakeun pikeun nyambut sang ratu anu geus balik deui ka istana. Palamitra kaum dangu sadayana kacaturkeun di negara Galahpasi. Prabu Waringin Sungsang anu hulang-hulang wae sanggeus ditinggalkeun ku Nyimas Dewi Keningan. Awakna anu ayeuna geus seger, awakna anu ayeuna geus cager teu kakurangan naon. Jati Waringin Sungsang atanapi Prabu Waringin Sungsang anu mingka emut wae ka hiji wanoja anu geulis ratu ti nagara Jati Kameling. Ngan nya kitu we Prabu Waringin Sungsang teu bani nyebutkeunana. Sabab jajaten ratu ti nagara Jati Kameling teh mangrupakeun wanoja anu kaceudeuh pisan kagatur saktina. Nu sempet pernah ngelehkeun manehanana dina sayembara. Kahayang gede kasieun oge gede, kaera oge gede. Prabu Waringin Sungsang anu keur calik anu ngemutan teras we manehna inget ka Nyimas Jati atanapi Dewi Keningan. Dewi Keningan hiji wanoja anu geulis, hiji ratu anu bijaksana. Kunaon aing teu bisa, kula teu bisa mapohokeunana. Kudu kumaha ieu kula? Nah kula kudu langsung ngomong ka anjeunna. Kumaha lamun ditolak? Sabab ilmu aing anu memang sahanapeun manehanana. Samalah kula geus pernah tarung tur eleh. Teu mampu ngalawan kahebatan Nyimas Dewi Keningan anu geulis. Tapi ieu hate jujur we kula teu bisa mopohokeunana. Nganteng ti saprak paparangi nepi ka ayeuna teu bisa mopohokeunana. Nah kula kudu pura-pura kunjungan gitu ka nagara Jati Kameling. Bener jika nama kula kudu nekad we. Lamun temah cenah kudu masantren di ditu kula rek masantren we. Sabab Nyimas Dewi Keningan oge geus mere panitah ka kula. Lamun temah rek masantren di ditu cenah bakal ditarima. Kakang Pati, ulanun Gusti, ampun Gusti. Salira tita tadi katingali uji sim abdi teh bet hulang jentul wae na aya naon Gusti. Naon anu diemutan ku salira teh aya naon saleresna. Sabenerna eueuhna naon tapi lamun disebutkeun eueuhna naon oge henteu tepat sebenarnya. Pikeun nagara memang eueuhna naon tapi lamun hate kuring me kula memang aya nanaonan. Maksudna kula teh hayang datang ka nagara Jati Kameling. Boga niat jeung tujuan kula teh hayang masantren di nagara Jati Kameling. Nu kabeneran
jeung Raja Kameling oge kula teh kapanan geus deukeut nyaeta ka Gusti Kamileung. Sumuhun. Nah iraha salira bade angkat ka nagara Jati Kameling. Leuwih gancang leuwih hade tangtuna sabab nagara Jati Kameling teh lain deukeut. Kudu meakeun waktu lempang urang ti dieu ka ditu teh satengah poe. Sapoe lilana urang kudu lempang satengah poe nepi ka perbatasan, setengah poe deui nepi ka istana Jati Kameling. Janten salira teh tujuan anu utama naon atuh? Nah kur bade masantren hungku. Ngadeukeut lauk emas. Nah, apa nih dia geus lauk emas, lauk tawes, aya. Nu dimaksud ku kula teh hayang ngadeukeutana Nyi Mas Dewi Keningan. Jadi salira Gusti teh mikaoyong ka Nyi Mas Dewi Keningan teu salah. Teu salah kula mika cinta tur mika bogoh ka Nyi Mas Dewi Keningan. Ngan jelas anu salahna kula teh memang teu cukup dina ilmu panemuh jampe pamake ka asup. Kula teh teu saiman jeung manehanana. Tah ku kituna kula bade ngadeuheus nyaetana kanu janten ramana. Baksana arek diajar kana kaislaman nu geus katingali ku kula tur katarik sabab agama Islam anu di agem ku Nyi Mas Dewi Keningan teh nembongkeun kahebatan, nembongkeun akhlak tur budi parangi anu hade, anu nunjukeun yen agama Islam teh agama anu hakiki. Sumuhun. Taku kituna jika nama dina engke bulan purnama kula bakal init ka nagara Jati Kameling. Utang tuna we kula butuh pasukan anu hebat sabab perjalanan teh anu cukup lila. Sumangga panginten kantun sababaraha waktos deui nya. Bener, siapkeun pasukan urang angkat ka nagara Jati Kameling. Punten Gusti, kaula jadi emut ka Senopati Janur Urip. Na nasibna anjeunna kumaha bener. Kula oge memang kakara kaingetan yen Janur Urip teh diparentahkeun ku kula pikeun manggihan hiji jalma anu memang ngarti hiji pandita tapi ayeuna ka mana cenah jeung kumaha nasibna nah papanggih jeung Ki Saptolilo tawanteuna. Sumuhun Gusti. Janten kedah kumaha wayahna we dagoan heula. Lamun sakira-kira can datang dina waktu sabulan deui urang init ka nagara Jati Kameling. Wayahna urang kudu nunggan senopati sabab dihenteu-henteu ge eta teh kapanan. Utusan kula ditah mangihan ka Saptolilo tapi ka Saptolilona eueuh. Senopati Janur Urip oge teu mulah. Nah terus ka mana cenah ieu? Ceuk raja jeung Kipatih Junta. Anu ingetkeun ka Senopati Janur Urip nu nepi ka kiwari can aya kabarna duka ka mana ngeles. Sedengkeun Janur Urip sorangan anu keur ayeuna di upatna diomongkeunana. Harita anu nuju ka nagara nyaeta nagara Petuk Weruh. Sanggeus narima pituduh tinu jadi kolotna hiji raja nyaeta Panji Sanan anu aya di leuweung sanan tangtuna.
ahli nujum anu ngaran Sabtolilo. Senopati Janur Urip anu keur lempang we harita. Nu sakedeung deui bakal nepi nyaetana ka nagara Petukweruh. Panji sanan anu ditujuna mentak sentar kana hatena eta Senopati. Tapi sanajan kitu da memang manehna titahan. Titahan anu jadi bapana kadinya anu diutus ku Prabu Bajul atarapi ku Prabu Waringin Sungsang pikeun nepungan Sabtolilo, tapi Sabtolilo kalaka ngutus manehanana nyaetana nepungan Panji sanan. Tekung sirila arita srog angsrog ka hiji kota raja anu mana pendudukna meniramah nakeranan ngarasa katarik ngarasa kataji pikeun Senopati Janur Urip. Sabab teu nyangka penduduk di eta nagara anu baheula kasohor gagah barangasan ayeuna mah katingali meni sararopa nakeranan. Jeung aranehna di setiap papanggih jeung jalma teh ngucapkeun salam. Sedengkeun di nagara manehanana mah nyaeta di nagara Galapasi kan teu kitu bororaah. Ngucapkeun salam. Senopati Janur Urip harita ngahulang miraga menang ningalikeun jalma-jalma nu kakaler nu kakidul. Katingali eta pitempatan teh rame kuno dagang kuno itu jeung ieuna seperti biasa we ngaran-ngaran di kota raja meureun. Jalma di kampung oge di pedesaan oge datang kadinya pikeun usaha tangtuna seperti zaman ayeuna we. Loba jalma nu ka Bandung, loba jalma nu ka Jakarta ka ibu kota. Luar biasa. Aing kakaranyaho kaayaan di nagara Petukweruh teh tetela geuning manis sakitu ramah nakeranan. Rakyatna anu ramah, nagara na anu gemah ripah loh jinawi, aman tentram, eueuh gangguan halangan itu jeung ieu. Aing kudu langsung nanyakeun ka para penjaga ieu mah. Senopati Janur Urip parita lempang lalaunan. Sanggeus nepi ka para penjaga anu ngajaga dina gerbang saketeng, dina lawang saketeng. Eta para penjaga barang ningali jalma harita anu datang kadinya nyampeurkeun kabeh siap sadia. Sampurasun. Rampes. Bade ka mana salira? Ampun paralun anu kasuhun. Nepangkeun nami kula Senopati Janur Urip. Banjar karang pamidangan kula teh asalna ti nagara Galapasi. Di nagara Galapasi, sumuh. Aya tujuan naon? Salira sumping ka ieu nagara. Kaula sumping ka ieu nagara teh salaresna diutus. Diutus ku saha? Ku ramana Gusti Prabu Panjisanan. Saha eta teh? Hiji pandita anu sakti nu gagah perkasa anu namina Ki Sabtolilo. Ki Sabtolilo. Jadi kula datang ka dieu ka ieu pitempatan teh atas utusan nyaetana Ki Sabtolilo ramana Panjisanan. Atanapi Gusti Prabu Panjisanan. Aya naon? Perkawis eta bade langsung didugikeun ka Gusti Prabu Panjisanan. Pamugi salira para ponggawa ngijinan kula margi kula diutus ku ramana Panjisanan. Lamun kitu tuturkeun kula. Dagoan di dieu. Sumangga. Sanggeus puguh kitu mah eta anak buah atanapi para ponggawa ti nagara Petukweruh. Tilu jalma harita rarinit ka istana pikeun ngabejaan kajadian eta. Sanggeus nepi ka jero istana harita nu saterusna deku turmangut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Aya naon ieu teh? Hapunten anu kasuhun Gusti. Di luar atanapi tepatna di payuneun lawang saketeng. Aya hiji satria gagah saurna senopati ti nagara Galapasi.
di negara Galapasi. Di negara Galapasi? Sumuhun Gusti. Aya naon? Saurna anjeunna diutus kurama salira anu namina Sabtolilo ngan hanyakal waktosna ayeuna ka Bujang Seep.